Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi min sultan. Subhanakallahumma la ahsi sanaa 'alaika anta kama anaita ala nafsika wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyyu wa khaliluh khairun nabi arsalahullah ilal alami kullih basyira wa nadhira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin. Amma ba'du, fa inni utiku wa nafi bitaqallah al-qail fi kitabihil karim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahu a'lam wa rasul bihaqiqatil murad. Sampai acan ngalajengkeun kana pangaosan dibunkeun kahilasanana ngaoskeun surat Fatihah kanggo Ibu Titin binti Marjani. Sakatenan paminten urang tawasul heula we ka para masyayikh urang sadayana, mudah-mudahan dina pangaosan maulid ieu urang kenging kaberkahan syafaat di para guru urang sadayana. Nah, wabil khusus ka almarhumah Ibu Titin binti Marjani, mudah-mudahan amal ibadah mantena ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahlihi wa usul masyayikhina khususnya Ibu Titin. Allahumma fillaha warhamha bidari karamati wa mustafa rahmatika wa ibadika salihin wa hizbikal mursalin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Atur nuhun kasadayana. Alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah dina wengi ieu malah katingali cerah ya. Sapertos dinten kamari penginten dinten Jumat pamili Cicurug mah dimulai enjing mugi kawengi ngecrek we terus dugi kanu ngaos malam Sabtu oge hampir separona teh hadir. Alhamdulillah anu tibakan pari mah aya gitu. Duka hujanan juga. Alhamdulillah ayeuna cerah. Mudah-mudahan ieu kaberkahan kangge urang sadayana khususna kangge wargi pojok bahkan pari dipasihan naon kitu kecerahan dina cuaca gitu sampai ieu abi kesangan wae tadi teh secara kamari kaburusan we hayeunya. Alhamdulillah. Insyaallah tadi lihat pada silaturahim ka wargi pojok, wabil khusus ka para kiai, para asatid sadaya.
anu kusim abdi dihormati para alimil ulama, para asatid wal asatidah, wabil khusus Pak Ustad Irfan Karom, dibabakan mah Mang Karom gitu. Nah jadi Irfan bingung ngerti ya. Sareng ka para kiai, para asatid sadayana, insyaallah ya kempal para asatid sareng para kiai anu terbiasa disebatkan satu persatu. Mudah-mudahan abdi kenging keberkahan ya ngempel sareng jami-jami anu saroleh insyaallah. Kukituna doakeun abdi oge ka para kiai, para asatid hoyong janten anak soleh we gitu ya. Entong jadi anak kiai, ripuh anak kiai. Gitu ya. Doakeun abdi janten budak soleh. Anu kusim abdi dihormati aparatur pemerintah, wabil khusus kepala desa Bakan Pari maksudnya. Kepala desa Bakan Pari beserta jajarannya sampai ke bawahnya, wabil khusus Bapak RW, Bapak RT pojok anu kusim abdi dihormati, para bapak, para ibu, para kasepuhan anu kusim abdi dihormati, para pemuda, pemudi, para santri, putra, putri santri, putri anu insyaallah sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para kiai, para asatid, para wargi sadayana rahimakumullah. Nah, ieu mah urang ngaos we nya. Sanes tekedah mau hidup hasanah tekedah. Maya ditas tausiah moal. Ayeuna mah urang ngaos. Margi anu nyarios lagi santri gitu. Jadi urang-urang we urang ngaos. Upami ningali kana tema mah menjalin ukhuwah Islamiyah, mewujudkan umat yang cinta ulama dengan akhlakul karimah. Nah iya riet oke ya. Naon anu kudu dibacakeun ku sim kuring. Nah mungkin ayo mah berpikir bersama we nya. Aya sebagian pendapat, sebagian beberapa para ahli, terutama para ulama, nyebatkeun bulan Rabiul Awal teh sasih Maulid teh aya nu nyebatkeun bulan kasih sayang, bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh dengan hujan rahmat. Tapi sanes rahmat ieu nya. Gimana rahmat Gusti Allah nu dimaksud sanes rahmat. Janten diistilahkeun sareng bulan Rabiul Awal itu bulan kasih sayang. Kunaon make disebat bulan penuh rahmat, bulan penuh kasih sayang. Margi ayat-ayat Quran anu nyebatkeun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kamu diutus kecuali untuk memberikan rahmat kepada seluruh alam. Arsalnaka hitobna kasaha ka Nabi Muhammad berarti ya. Artinya kumaha wa ma arsalnaka ya Muhammad gitu. Upami dibahasakeun Quran gitu. Tidaklah Allah mengutus kepadamu ya Muhammad gitu maksudnya. Ya Muhammad kecuali anjeun kudu masihan kasih sayang terhadap seluruh alam. Berarti upami kaitan sareng kelahiran, lahirna Kanjeng Rasul, berarti aya kaitanna sareng tugas Kanjeng Rasul. Makanya sebagian ulama nyebatkeun bulan Rabiul Awal itu bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh dengan kasih sayang. Makanya upami dina sasi Rabiul Awal mah entong silih pokoyo, entong silih ngagogorengkeun gitu kan. Justru lebih baik dalam bulan Rabiul Awal itu kita memupuk yang namanya kasih sayang. Upami sareng tema mah berarti di bulan Rabiul Awal mah urang pupuk we nu ngaranna jalinan ukhuwah Islamiyah, hubungan
persaudaraan gitu. Nama takna saras nama upami orang salaku umat muslim, umat mukmin gaduh bulan kasih sayang tersendiri. Tapi ayeuna karena datangnya budaya, terutama budaya dari barat, akhirnya ada bulan yang disebut dengan bulan kasih sayang teh tanggal 14 Februari sebenarnya. Ulah tuh urang mah mukmin. Oh, Valentine Day cenanya. Valentine Day teh saha Valentine teh? Pendeta cenah. Memang saurna eta pendeta teh selalu kasih sayangnya sangat tinggi cenah gitu. Sejarahna kitu. Oh, tuh tong eleh umat muslim pokoknya. Berarti kasih sayang umat muslim itu bulan tanggal 12 Rabiul Awal. Komo punten ka para bapak, para ibu anu gaduh putra komorotos parawan jajaka wah muda-mudi dina tanggal 14 Februari sok naon. Wah, ngirim coklat, ngirim kembang, nenang kan gitunya. Mending ayo nama urang siarkeun budaya kasih sayang orang Islam itu ada di tanggal 12 Rabiul Awal. 14 Februari mah kembahe lah, bagi-bagi coklat, bagi-bagi kembang, urang mah bagi-bagi kue lapis, comro, cookies gitu ya. Nah terakhirnya makan-makan gitu kan. Sami. Sabaraha pami urang dihubungkeun kana akidah ya. Tina budaya karena akidah gitu kan. Hubungan antara budaya dan akidah mungkin akan lebih baik ketika ingin merayakan sebuah bulan kasih sayang, ya lebih baik kita pilih di bulan Rabiul Awal. Maka kadeta nitip ke para putra anak gitu. Benar-benar siap gitu teman aja. Nah rata-rata dari bulan kasih sayang tibatur mah gitu ya. Tibatur mah ya gitu. Hanya dibuat untuk kepuasan hawa nafsu. Tapi alhamdulillah orang muslimah merayakan kasih sayang itu dengan berbagai macam kegiatan yang bermanfaat, terutama dalam komisi pengajian. Nah mudah-mudahan ayeuna urang ngalaksanakeun peringatan Maulid ieu teh mudah-mudahan tiasa membentuk kepribadian yang penuh dengan kasih sayang sapertos Kanjeng Rasul ketika diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya memberikan kasih sayang seluruh alam. Hiji eta panggilan. Nah, nu kadua kandungan ayat wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin, aya beberapa pendapat mufasir yang berbeda. Aya anu memberikan makna secara khos, aya anu memberikan makna secara am. Gitu ya. Aya dua pendapat ketika para ahli mufasir naon istilah cegaina mentakwil kata Nabi memberikan penafsiran. Anu kahiji anu berpendapat bahwa rahmatan lil alamin itu dengan sifatnya umum, menyeluruh gitu ya. Nah upami menyeluruh iya Kanjeng Rasul perintah ti Gusti Allah memberikan kasih sayang itu tidak melihat dari latar belakang, malah sauna karena tatangkalan oge, karena makhluk gaib oge, setan jin oge gitu ya, ririwa cek larang jurik segala macam, tetap Kanjeng Nabi punya tugas untuk memberikan rasa kasih sayang. Dia makna tina rahmatan lil alam dalam arti membentuk sebuah hubungan yang baik terhadap seluruh alam. Tatangkalan oge cenah kudu diperlakukan dengan kasih sayang. Jadi lamun tua-tua teh ya kudu dengan kasih sayang, gua tak belum kayak gue udah tahu malah potong-potong katanya, kayak gitu ya. Jadi kasar termasuk
Kanjeng Rasul harus memberikan kasih sayang kepada orang mukmin berikut orang kafir. Diambil maknanya. Jadi cek ayeuna mah lamun aya urang gaduh tatanggi anu beragama non muslim. Atanapi punya tatanggi anu agamina Hindu, Buddha, Kristen, pemilih urang mah tetap we Kanjeng Rasul mah akan memberikan kasih sayang. Di mana rahmatan lil alamin ditinjau dari sisi makna am atau universal, menyeluruh gitu. Jadi tidak terlepas apakah dia beragama muslim ataukah beragama Kristen atau non muslim. Jadi Kanjeng Rasul makalah sebagai umat Kanjeng Rasul nya tonggak potong galak-galak teh itu kan non muslim teh dan gitu. Nah, sauna kieu ajami al-alam alladzi ursila ilaihim Muhammad urida biha mu'minihim wa kafirihim. Etalah bahasa Arab nama gitu ya. Bahasa Arabna gitu. Ajami al-alam berarti seluruh alam. Yang dikehendaki oleh seluruh alam itu Kanjeng Rasul diutus memberikan kasih sayang terutama kepada siapa? Mu'minihim wa kafirihim. Nah, persoalan nanti berhubungan sareng Gusti Allah eta hal lain lagi gitu maksudnya. Tapi tetap sebagai Kanjeng Rasul waktu eta kerja tetap kumaha hubungan sareng keyakinan sabeuna kieu amuri dabiha ahlul iman ahlul imani ikhtalafa betul. Amurida biha ahlul imani khoso duna ahlul kufar faqala ba'duhum. Jadi kita intinya kieu kumaha ketika orang mukmin dikaitkan dengan Gusti Allah nah gitu ya atanapi cek bahasa urang mah dengan akidahna. Tadi kan Kanjeng Rasul diutus baik mukmin maupun kafir Kanjeng Rasul mah tetap tugasnya mah kudu memberi kasih sayang we. Nah ini kaitannya sareng akidah umpama. Mikir saudara. Man amana billah wal yaumil akhir katabalahu ar-rahmah fid dunya wal akhirah. Maksudnya bagi jalma anu beriman ka Gusti Allah jeung yaumil akhir pasti akan dicatat rahmat engke baik di dunia maupun di akhirat. Eta urusan saha? Urusan Gusti Allah eta mah. Gitu. Wa man la yamanu billah wa rasul ufiya mimma asabal umay min al-qasbi wal qadfa. Nah, hari urusan orang tak beriman pun ya kumaha Allah we. Tapi Allah pasti memberikan cobaan, memberikan siksaan terhadap orang yang tidak beriman. Jadi salah manusia kurang tetap we. Jadi kita tidak boleh membeda-bedakan dari sisi latar belakang secara umum, baik itu sampai kepada persoalan agama. Gitulah anu mentakwil secara am gitu ya. Anu memberikan penafsiran secara umum gitu. Malahan sauna riwayat Ibnu Abbas ngariwayatkeun wa huwa annallaha arsala nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan li jami'il alam. Ibnu Abbas meriwayatkan bahwa Nabi Muhammad yang memang harus memberikan kasih sayang li jami'il alam kepada seluruh alam. Mukminihim wa kafirihim. Saur Ibnu Abbas fa amma mu'minuhum fa innallaha hadahu bihi wa adkhalahu bil imani bihi wa bil amali bima jaa min indallah al jannah. Ari urusan eta mah cenah ke mukmin mah pasti orang mukmin mah bakal dibere naon hada petunjuk. Petunjuk teh saha? Petunjuk ti Gusti Allah. Gitu. Wa adkhalahu bil imani bihi
sareng Allah bakal ngasupkeun atau menetapkan dalam diri orang mukmin itu adalah keimanan. Wabil amali bima ja'a min indallah al-jannah. Amal-amal anu sae, amal-amal anu bagus ditampi ku Gusti Allah bakal dilebeukeun ka surga. Kitu entos. Jadi urusan petunjuk, hidayah, urusan Gusti Allah. Ya. Tetap iman dan sebagainya eta ge urusan Gusti Allah. Amal urang ditampi terus asup ka surga eta ge urusan Gusti Allah. Urang mah tetep we kudu memberi kasih sayang. Kudu istilah selalu menciptakan hubungan yang baik di antara sesama. Kira makanan tong gampang nyesatkeun baturnya. Komo urang sama-sama orang mukmin, beda sedikit pandangan, mus sesat itu. Mus kitu ieu. Padahal urusan teu asup ka surga. Lain urusan jelema eta mah nya. Wa adkhalahu min indillah al-jannah. Urusan eta berarti urusan Gusti. Ieu saur Ibnu Abbas. Tos urang mah kitu. Kumaha sareng orang-orang kafir? Wa amma kafiru, wa amma kafirhum fa innahu dafa'a bihi anhu ajilal bala. Amal-amal orang kafir mah dafa'a ditolak. Gitu. Nu akhirnya akan mendapatkan apa? Al-bala. Eta ge urusan saha? Urusan Gusti Allah. Gitu saurna. Aya dia nu nyebatkeun kos ari kosna nyata aya masalah. Ari kosma nyata naon khusus kanggo orang-orang beriman. Aya dua. Berarti aya perbedaan pendapat di kalangan mufassirin. Tapi upami urang bade kaji di kana hadis-hadis Nabi itu salah nama lebih mendekatinya karena pendapat yang kedua gitu. Jadi Kanjeng Nabi memberi kasih sayang atau nabi cek bahasa nama selalu menjalin hubungan yang baik antar sesama itu tidak melihat latar belakang. Berarti ayat ieu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bagi orang salaku hamba Gusti Allah berarti harus menerima kumaha ketika orang hidup sesama antar sesama. Berarti tuntutan kepada kita bahwa kita harus menerima perbedaan. Ya kandungan ayat dina wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Salah satunya naon? Urang sebagai hamba Gusti Allah harus menerima perbedaan. Tidak memandang agamanya apa, tidak memandang suku bangsanya apa, tidak memandang pekerjaannya apa, kita sama semua adalah hamba Gusti Allah. Persoalan keimanan, amal baik kita kembalikan kepada Gusti Allah. Itu panginten sederhana. Kunaon bae kitu aya urang hubungkeun sareng ayat nu sanes. Mana ayat nu sanes? Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Ya oke, menunjukkan sebuah makna bahwa Allah menciptakan manusia, nyiptakeun urang teh memang terdiri dari su'ubau wa qabaila. Berbeda. Supaya kumaha lita'arafu. Makna lita'arafu teh lita'arafu ini bisa berkaitan dengan rahmatan lil alamin. Makna sederhana mana saling kenal mengenal. Upami saling kenal mengenal berarti di situ ada aya naon? Aya kandungan belajar, saling memberi pembelajaran, biasa dita'arofu.
tiasa oge li ta'arofu bimana menciptakan sebuah kebaikan semana. Nah ya wa ma arsalna ka tadi disebutkan berarti orang kedah nerima perbedaan dikiankeun ku ayat wa ja'alnakum su'ubaw wa qabaila lita'aruf gitu. Jadi mangga kurang salah umat manusia hamba Gusti Allah berarti kumaha carana ayeuna urang menciptakan hubungan yang baik di antara sesama tanpa melihat perbedaan, baik perbedaan suku sampai perbedaan keyakinan, perbedaan pandangan. Di urang mah begitu nya, ustad jeung ustad beda saeutik oge. Jadi we parase anu bingung saha coba hayo. Santri nu bingung mah cek di dieu ustad A, cek ieu ustad cek B, nu bingung saha? Umat karunya umat teh. Umat mah pan ilmunya hayang paham eta kiai ustad. Nah kunaon kiai A jeung kiai B ngan si dituding we. Ayo. Aya kumaha coba ayo. Karunya umat gitu nya. Perbedaan sudut pandang, perbedaan penafsiran gitunya. Nya entos we kumaha kita jadikan sebagai rahmatan lil alam. Coba lamun sadayana ustad, akur teh sanes akur kudu sarua sanes. Jadi tetep we sesuai dengan pemahaman masing. Kan kade ketika bicara dengan keumatan. Beda pilihan politik oge mika kudu riweuh. Nu bingung tah? Kiai ieu mah milih si A, si kiai ieu milih si B. Ayeuna naon? Ku politikus dijadikan alat kiai teh. Kudu ngambek urang sebagai santrina. Politikus kiai aing tong dibake alat yang meraup keuntungan gitu atuh kuduna teh. Punten, ayeuna politikus terus gitu. Arek pemilu mah ngadadeukeutan kiai. Soan ka itu, soan ka dieu, silaturahim ka dieu, alasan minta doa. Beres we menang boro-boro ingat. Resep. Kade. Mau kembali bahwa kumaha carana urang ngalaksanakeun ieu gitu ya. Bahwa cek Gusti Allah oke dah. Urang teh kudu beda. Jadi artinya ya, perbedaan itu adalah cikal bakal atau bekal untuk dijadikan sebagai persatuan. Jadi upami hoyong urang bersatu kudu beda. Lamun sarua lain persatuan, tapi seragam. Benten ya? Seragam sareng bersatu. Lamun urang hayang sarua, ustad di Tonggo kudu A pokona mah. Ustad di Lebak kudu B, kudu A deui. Pilihan teh kudu A we K B. Lain bersatu namina eta mah. Tapi naon? Seragam. Teu aya keseragaman hese. Nya. Nah, lamun nuntutna urang kudu sarua, maka biasanya terjadilah mufaraqah. Terjadilah sebuah perpecahan, sanes bersatu. Tapi lamun urang hayang bersatu, maka kudu berbeda. Lita'arofu. Kunaon Gusti Allah nyebarkan pasti cenah ieu lamun urang berbeda suku-suku bangsa dan sebagainya, lita'arofu memang bersatu. Maka sila ketiga Pancasila persatuan Indonesia kunaon make kudu persatuan karena dari Sabang sampai Merauke berbeda beda. Untung teu sila nomor 3 teh keseragaman Indonesia kan teh.
Mun seragam udah sekolah. Seragamnya batik sarua gitu. Kelompok-kelompok, golongan-golongan, ormas-ormas punya seragam. Kan gitu. Seragam ya. Makanya santri mah seragam-seragamannya. Oh, dididik ku kiai. Nah, kela mun jadi ustad atau kayak seragam. Gitu sebetulnya mah. Makanya kade bahasa kiai teh nya. Ku kiai mah baheula santri tanya mah Ustaz Irfan aya seragam pun teu seragam mah. Samping gaya belang lain kotak baju lagi sebarang adi-adi tapi ku kiai mah. Pendidikan bahwa engke lamun jadi ustaz geus jadi kiai tong hayang saru kudu beda. Makanya seragam juga kudu beda we. Dan gitu nya. Nah, itu makna ditaruh. Cuman terkadang nah tadi teh lah gitu nya. Terkadang kita selalu memaksakan pemahaman sudut pandang pribadi. Pemahaman pribadi dipakai untuk ke orang lah etan kiri. Nah ini abdi dah ngaos ya menang niron dina tafsir dina kitabnya niron itu tak. Nah jadi tadi kenapa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin berpendapat disitulah pertama kali kita harus menerima perbedaan. Dikiatkeun ku ayat wa ja'alna su'uba wa qabaila litahar. Maka kalau kita ingin menciptakan rasa kasih sayang gitu ya, ketika kita ingin menjalin sebuah ukhuwah Islamiyah, mewujudkan umat yang baik, berarti kudu kumaha? Syarat pertama, bentuklah dalam sifat diri kita ini kepribadian yang penuh dengan kasih sayang. Kan gitu maksudnya, tanpa melihat perbedaan. Justru perbedaan itulah mari kita sama-sama untuk menciptakan sebuah persatuan. Nah gitu tadi ya, lamun belajar dikaji gitu ya. Nah ini kumaha ya cara ngalaksanakeunana teu kedah tebi-tebi. Allah oge tos masihan naon cek ayeuna mah. Juklak dan juknisna gitu ya. Juklak dan juknisna kumaha urang tiasa ngamalkeun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kumaha urang ngalaksanakeun wa ja'alna sumba wa qabaila lita'arofu. Carana lita'arofu kumaha? Tos aya Al-Qur'an sudah memberikan juklak juknisna. Makanya punten pami ayat Quran teh kan ayat-ayat Quran teh sama-sama tidak berdiri sendiri gitu. Kedah nyari ayat anu sanes. Jadi saling berhubungan. Makanya hari-hari dina hafal Quran mah sanes hafal maca unggul kedah. Tapi kumaha carana di ayat 1 sareng ayat nu sanes aya sambungan. Kadang ayat 1 ini mentaukidi, mengkokohkan ayat sebelumnya. Ayat di istilah nasih mansus mah menghapus lah. Gitu nya. Gua belajar ilmu tafsir. Maka abdi mencoba untuk menghubung-hubungkan. Mudah-mudahan pas gitu. Oh iya ayat Quran wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Penafsirannya seperti ini. Oh kanjeng Nabi diutus seperti itu. Kumaha dengan umatnya? Kan gitu berarti. Berarti umat lagi kedah sahami kan gitu berarti. Ari ngaku umat kanjeng Nabi. Oh carana kumaha? Oh ayat ieu. Oh bener Allah kan berarti. Oh da urang mah lalaki awal. Sebenarnya lahir aya Jawa, aya Sunda, aya Batak, aya Islam, aya Kristennya. Bener. Nah ini cara pelaksanaannya kumaha? Tong tebi-tebi, tong kemana-mana nya. Tong kemana-mana. Dina surat An-Nisa disebutkan ayat-ayat Quran gitu. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jaril
punten menuju batuk ya sahabat. Wal jari bil qurba wal jari junub wasahibi jambi bil jambi wa bis sabil wa ma malakat aymanuhum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sama dengan surat An-Nisa ayat 34. Tanpa meninggalkan karena ayatnya, ini surah Abi ya, surah Abi. Teknis atau bahasa fikih mah kaifiah bedanya tata cara. Ayat cara-cara. Kumaha orang memberikan kasih sayang. Kumaha orang memberikan sebuah kebaikan terhadap orang lain. Gitu. Atau di tema ieu mah kumaha carana urang menjalin ukhuwah Islamiyah. Aya teh kaifiahna. Ku Gusti Allah tos dipasihan. Dan urang kadang macam ini maksudnya. Terus Quran we ya. Nah, makanya urang kudu teras-teras tolabul ilmi supaya naon paham kayak Quran anu urang dibaca anu kena kasaha nya tahu lebih di ulama begitunya gitu ya. Jadi ieu ayat sanes unik ya. Tapi anu kedah urang diangen-angen. Satu ayat ya, satu ayat tapi Allah memberikan dua perintah yang berbeda dengan kedudukan posisi yang berbeda. Satu, Allah memerintah kudu ibadah ka Gusti Allah, sareng urang tong musyrik ka Gusti Allah, tapi dilanjutkan dengan hubungan sesama. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Perintah naon eta? Allah merintah ka urang kudu ibadah ka Gusti Allah, wa la tusyriku bihi syai'. Urang ulah mensekutukan Gusti Allah dengan sesuatu apapun. Lanjut ku wau didinya. Insya Allah kayak wakop-wakopan didinya. Malah komidina kayak ilmu tajwid terkait juga nanti ya diren didinya. Wabil walidaini ihsana iji. Wabil walidaini berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Di satu ayat Allah memisahkan antara orang ibadah ke Gusti Allah sareng berbakti kepada kedua orang tua. Jangan satu ayatnya. Dia berarti nilainya tinggi dia. Satu sisi orang langsung suruh beribadah kepada Gusti Allah, sisi yang lain ayat ini memerintah langsung berbuat bakti kepada orang tua. Ihsan. Terus kasadei lanjut ya masih kan ayat kan. Wabil walidai wabil kurba, kerabat, dulur misa, mamang, uwa, alo, ipar. Oh itu teh alo urang, oh iya teh paman urang, oh iya teh uwa urang. Kudu mah ihsan, berbuat baik, ibadah loba gitunya. Kan kau mamang culangun, ayo, kumaha? Kade tadi teh ya mukmin mah dijamin ke surga. Tapi syarat wabil amal. Ari amalna goreng. Yang mungkin Gusti Allah ge masukkeun urang ka surga. Jadi hiji kasa aya menyebabkan itu mengurutkan. Nu ka hiji berarti orang tua. Aya nu memberi makna wabil walidaini ieu teh termasuk kakiai. Gitu. Aya teh yang namanan wabil walidaini teh ya orang-orang sepuh. Orang yang usianya lebih tua dari kita. Makanya di Sunda nya aya bahasa halus, aya bahasa kasar, aya bahasa kanggo orang tua, aya bahasa kanggo budak. Tergantung saha anu diajak berkomunikasi. Pak, dah lah tuh, nyatu. Halus teu, pan teu gitu.
Terus saya kumaha? Bapak bangga, tuan heula kitu aja. Eta namina naon? Ihsan. Oh, urang boga guru. Ya berarti ya wabil walidaini sama. Setelah ka orang tua, kan jantan guru, maka urang ka kerabat. Hubungan persaudaraan secara nasab. Tadi tanya ayah mama, ayah buah. Salah jeneng ka mana? Wal yatama wal masakin. Salah jeneng ka jami-jami yatim sareng ka jami-jami miskin. Di saatosna urang ka orang tua teras ka kerabat. Oh, di sekeliling urang teh aya teh jami fakir miskin. Aya teh anu yatim. Harus sana deui. Salajengna kasa wal jari dil qurba, tetangga terdekat. Gaduh tatagi, gaduhnya gaduh. Makanya dalam sistem pemerintahan aya namina naon? Rukun tetangga. Nah ya Pak RT. Jadi Pak RT teh sebetulnya mah konsep di mana? Di Quran eta. Jadi Indonesia mengambil konsep dari Al-Qur'an. Kita tetangga teh kudu rukun. Tetangga teh kudu menjalin ukhuwah. Maka dipilihlah seorang pemimpin anu namina ketua RT. Berarti tugas RT mah tanya itu. Kumaha carana merukunkan antar tetangga. Merukunkan antar tetangga itu adalah amanah dari Al-Qur'an wal jari dil qurba ihsana kan gitu. Salajengna ka sadeu wal jari junub. Jari junub itu tetangga jauh. Ari wal jari dil qurba mah tetangga terdekat. Ieu bumi abdi, ieu bumi nu sanes tah terdekat. Bahan tadi rekan pemilihan sistem pemerintah ayat rukun tetangga, ayat rukun war. Nah, warjari junub yang mana? RW. Rukun warga. Setelah rukun warga ayat des. Etagi termasuk karena warjari junub. Kade urang tong ka mendingkeun tetangga nu jauh. Penting lah tetangga. Pan kitu bener. Wal jaril dil qurba baru wal jaril junubi. Orang lain namanya model nanti. Komu saya HP mah. Ongkoh ngobrol, ongkoh ngajakan ngopi, ngopi mah. Sorangan-sorangan sibuk jeung HP na. WA dijawab deh. Ari nu dihareupeun urang teu diajakan ngobrol, berarti geus ngalanggar kana Al-Qur'an. Dasar Gusti Allah hiji di keluarga lah wabil walidaini teh. Nu kadua ka kerabat. Katilu fakir miskin. Nu kaopat ka saha? Tetangga terdekat. Di mau panggil tetangga nu deket. Aduh eta. Ari kumaha ukhuwah Islamnya nah ari kitu mah. Jadi loba ngalanggar Quran urang teh nya teu karasa. Mangga sok di HP ya. Hampir kadang-kadang guru oke gitu sami tong guru jauh heula guru deket heula ustad wae di kampung emang ngalamun maot tadi uburkeun ku kiai medsos nah kan gitu riweuh deui urang teh atuh kiai jauh mah amplopna ge sekian juta giliran ka Ustad Irfan mere teh 20.000, 50.000. Padahal ke maot sia mikiran ka saha dengan saha dengan Ustad Irfan ieu duh bumi nanya kehet sia. Kadet. Kiai babakan bawa. Tong kiai babakan. Di kiai loba. Kudu babakan heula. Ieu tos diatur. Harus diatur ya. Allah sudah memberikan pedoman bagaimana cara kita
hidup dan kehidupan antar sesama. Kadang-kadang ngeus kebalik jika nanti iman tu min yaumil kiamat. Ieu tanda-tanda arep datang kiamat gitu. Tatangga deukeut teu wau. Ayeuna mah model imah ge kudu pager. Ngaluhuran. Hese. Assalamualaikum mungkinnya. Boleh, saya Al-Quran dia tinggalin di surat An-Nisa ayat 36 komite 4 mah. Nah, tadi tos itu wajari wasahibi bijambi, teman sejawat babaturan cek ayeuna. Kade sacarong tuh tadi pan. Pada alumni babakan pentingkeun teman sejawat nah. Tawakakeun bae ateukeun teh mah. Kewe alumni babakan mah pas ngumpul poe Kemis. Sehari-hari mah mikiran urang pojok wetan lah. Teu kudu mikiran babaturan ke eta mah. Ya, berarti sehari-harinya harus berpikiran tetangga ini tetangga teh lain urusan Pak RT sebetulnya. Urusan umat Islam anu ngaku sebagai hamba Allah jeung anu ngaku sebagai umat Kanjeng Nabi. Di musola Pak RT nak mantap nur. Nyalahkeun Pak RT mending RT lagi digaji, pasti digaji. Syukur alhamdulillah RT pojok mah ikhlas kitunya. Komo kiaina diberewain. Tahu ya. Jadi rukun tetangga itu adalah urusan bersama, apalagi kita mengaku selaku orang mukmin, ngaku sebagai umat Kanjeng Nabi. Are kumaha ngamalkeun wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Ari jeung tatangga henteu akur, jeung tatangga silih hasud, jeung tatangga silih takabur. Coba ayo, di mana letak rasa kasih sayangnya terhadap tetangga? Kan gitu. Saatosna teman sejawat, tadi wabni sabil. Ke wabni sabil tidak ada kadang salah pengertian. Musafir istilahnya. Musafir mah lain pengemis. Musafir mah orang yang dalam perjalanan menempuh ke suatu tujuan beakeun bekal hiji eta. Atawa arek ka mana we kapeutingan. So, berikan ihsana. Lain kos ayeuna aplak-aplakan udah tidur dengan masjid. Pek we hirup di dinya sapopoena masak di masjid, moekeun cangcut enak. Lain nu kitu Ibnu Sabil mah. Ya, kade ya beda. Ain di musafir anu sok minta lain. Ibnu Sabil yang dimaksud dalam Al-Qur'an ini adalah orang yang sedang dalam perjalanan dengan niat yang baik, lain nyolong. Ayo bangsat diampihan atau bea. Nah gitu nya. Kehabisan bekal hiji ta eta tulungan kurang. Oh aya dia nu kamaleman. Di Jakarta bade ka Sukabumi kaputingan capek. Nah bisa alhamdulillah di Aluria sering nampi jamin kadar itu perjalanan kali itu. Punten Pak Ustad hoyong ieu kieu oh enggak. Nah eta tadi bisa bil. Yang penting perjalanannya bukan dalam kemaksiatan. Ibnu Sabil. Ibnu Sabil sok menta-menta mah lain Ibnu Sabil eta mah Ibnu Sabil lain. Awa kahayang we bunga we jorok-jorok kahayang gitu we ya jelema kahayang teu kudu dibere sebenarnya. Bapak jarang macul bisa ngaramet bisa sebetulnya namanya lain mung sodaqah lain gitu. Wa ma malakat aimanukum cek ayeuna mah pembantu anu ngabaturan-turan urang boga toko, boga karyawan, tak wa ma malakat aimanukum tetep kudu diperlakukan dengan cara yang baik. Kitu meureunnya. Wa ma malakat eta kan urutanna. Tadi teh istilahna teknisna urang bagaimana cara ngamalkeun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dari mulai yang pertama di mana? Keluarga. Jadi keluarga itu adalah
faktor pertama ketika kita ingin menjalin hubungan yang baik, menjalin ukhuwah Islamiyah. Salajengna sesuai nasab. Oh eta alo, oh iya misan, oh iya teh mama, oh iya teh uwa. Nu kaduana tetangga teh terdekat. Tos teh malah urang pojok mah urang mikiran urang pojok we kebutuhanana, kepentinganana segala macam. Nah, ulah mikir urang Jakarta kos mah teu kudu. Komo bari ngomong-ngomong nasional mah nya kos wae. Keun aya nu mereskeun nya mah. Mendingan urang mah urang mikiran kumaha carana warga pojok tiasa maslahat kitu nya. Oh kurang babarengan sareng Pak RT na jalanan kotor urang bakti kan gitu benernya. Keun bae lah kos kumaha di Jakarta, kos kumaha di Ciugi teu dipikiran kurang pojok. Urang mikiran urang we geus kitu. Geus abdi naon mikir-mikiran Presiden Jokowi antarakeun keun bae Fadli John Sinapasa jeung Jokowi bodoh teuing. Nu penting mah Cicurug aman sejahtera. Cicurug nu penting mah gemah ripah lo jinaun. Nu penting mah warga pojok gemah ripah repeh rap silih tulung ngan silih bantu membantu silih gotong royong kitu cek urang mah. Makanya aku cara resek. Kalau cara resek berarti musikeun Pak RT. Kan gitu. Oh, aku Islam tapi diajak bakti ya saya Pak RT-nya. Eta mah berarti perlu dipertanyakan. Bertanyakan naon? Ya bisa dipertanyakan ke mana? Iya kan? Tinggal ayat tadi wa'budullaha tusyriku bihi syai'a langsung digabung karena hubungan sosial mulai hubungan keluarga sampai hubungan pembantu. Berarti lamun aya jelema nu hese diajak kerja bakti Pak RT berarti iman lemah. Lain cek Pak RT, cek Kanjeng Nabi. Tanda orang yang beriman kepada Allah dan yaumil akhir salah satunya naon? Hubungan baik terhadap tetangga. Malah saur Kanjeng Rasul la yadkhulul jannata man la ya'man jarahu bawa'iqah. Malah salah hadis ieu Kanjeng Rasul sampai sumpah. Wallahi 3 kali salat. Wallahi la yadkhulul jannah. Jelema moal bakal asup ka surga bila mana jelema ieu man la ya'man jarahu bawa'iqah. Lamun jalma ieu ka tatanggana tara memberi keamanan, kesejahteraan, kemakmuran. Kan ngaribeuhkeun we jadi di masyarakat teh. Diajak ke tong loyong, embung layan kulul jannah. Ceuk saha? Lain ceuk Pak RT tenang we. So Kanjeng Rasul sampai sumpah, wallahi demi Allah. Wallahi demi Allah. Wallahi 3 kali sauna. Demi Allah, layan kulul jannah. Bila mana jelema anu sok nyusahkeun di tengah-tengah masyarakat. Lamun aya warga pojok anu diajak gotong royong embung, diajak bakti embung, tah teh layak manu artina. Berarti layak manu teh anu tara memberi kemaslahatan, tara memberi gemah ripah. Layan kulul tuh tertinggali dina hadis tong tebih tadi Bang coba cek dina Riyadhus Shalihin aya eta. Bisi si Rahmat dibabakan laku gitu. Lain itu aku udah cek Nabi intinya minimal berarti kumaha caranya kurang hidup bertetangga tetangga mah tetangga anu terdekat. Teu kudu urang pojok mikiran orang Cicurug, teu kudu mikiran orang papisangan kita deh Ustad. Itu mana nah teu kudu dipikiran mungkin mah urang papisangan ieu kan bae cenah diurus urang papisangan we Ustad naik antengkeun nah gitu ya. Nya Ustad teh sok mikiran orang pojok kan gitu. Alhamdulillah waktu mudah dan tangga berarti silaturahim. Mudah-mudahan para ustadz, para kiai yang hadir, mudah-mudahan
urang sadayana tiasa keberkahannya para ustaz para kiai ku kempelna jalmi anu saroleh. Nah ya deui Kanjeng Rasul, Kanjeng Rasul ilmu nabi langsung ti Gusti Allah nya wahyu atuh. Maka saur Kanjeng Rasul aya cenah hak-hak bertetangga. Pendidikan itu agama lain cek negara lain, agama Islam boga. Waqala Nabi al-jiranu salah satu. Hidup bertetangga itu ada 3 komponen. Komponen hak cek malah komponen no. Anu kahiji fajaru lahu salasu hukukin. Nu pertama komponen dari 3 hak. Jadi aya 3 hak bertetangga anu ku umat Islam kudu dilaksanakeun. Berarti kudu dilaksanakeun katanya daun Nabi mah nya. Nah, mana hak anu 3 eta? Hiji hakul jawari, hak bertetangga itu sendiri. Nu kadua wa hakul qorobati, hak kerabat. Nu katilu wa hakul islami, hak hubungan antar umat Islam. Sok tingali ayeuna mah. Dalam bertetangga imah eta teh da imah eta mah mamang urang. Eta wa hakul qorobat. Oh ieu teh si anu tinangela. Umat Islam, umat Islam gaduh hak. Gitunya, gaduh hak. Haknya orang lain menjadi kewajiban kita. Hak kita menjadi kewajiban orang lain. Berarti ketika rumah itu adalah hak kerabat, berarti ada kewajiban kita untuk menjalin hubungan dengan kerabat. Kan gitu maksudnya. Eta nu hiji. Nu kadua aya wajarulahu haqqoni. Aya 2 hak dalam bertetangga. Komponen nu kadua. Nu mana hakul jawari wa hakul Islam. Hak bertetangga dan hak hubungan sesama umat Islam. Nu katilu aya 1 hak anu kurang dilaksanakeun sareng Kanjeng Nabi. Wajarulahu hakul jawari wa huwa saha eta anu boga hak hiji. Al musyriku bi ahlil kitab. Orang-orang musyrik di ahlul kitab. Berarti saur Kanjeng Rasul umat non muslim pun ketika bertetangga kita selaku umat Islam harus melaksanakan haknya dia selaku orang yang sedang bertetangga. Tuh cek Kanjeng Rasul tingali dina insyaallah anu pamitra abdi nyandakna dina Fathul Bari gitu. Sarahna kitab Sahih Bukhari. Jadi ayat daun Nabi hak-hak bertetangga secara sederhana ieu anu dicaroskeun Kanjeng Nabi hak-hak bertetangga berarti baik orang muslim maupun orang non muslim kita harus melaksanakan hak-haknya dalam bertetangga gitu maksudnya. Punten Pak RT di pojok aya non muslim dayanya gitu mah berarti anu komponen nu katilu teu dilaksanakeun. Mau ada di Cicurug mah benten Pak. Ieu pesantren babakan di Lebakna seng-seng. Coba ayo lamun secara akidah mah yang mah beta ge ka santri. Tri da bae tanta seng-seng kitu beneran. Ning ieu Kanjeng Rasul. Manehna ge boga hak hirup di babakan. Geus. Kitu itunya. Di Cicurug sagala ge aya. Kongcu aya. Buddha aya. Kristen geus puguh ti babaheula. Di zaman Mama Sambasi geus aya Kristen mah. Eta gereja Katolik. Jika ada sausia eta sareng babakan eta. Babakan oge kirang langkung mama mungkin dibabakan mendirikan pesantren teh anu diprediksi ima prediksi ya data aya pada di data asli nama kirang langkung 1870-an mulai Mama Hasan Basri mungkin dibabakan. Bagi Mama Hasan Basri ya sanes asli orang babakan
pendatang. Makanya ustad-ustad anu aya di pojok entong ke berkecil hati. Da ustad mah memang kudu kitu. Kudu mumarah. Tenan kudu mumarah tapi papisangan dulu. Nah bener Mama Hasan Abbas oge sanes asli Cicurug tapi asli Nagrag Karangtengah. Pami tepat nama di Caker di daerah Masjid As-Salam. Nah di dinya ge aya makam ramahna. Abi mah naon yang nyebutna aja. Abi ka Mama Hasan teh buyut. Bau. Nah, namina Mama Abdullah makamna aya di Caker Masjid As-Salam. Terus ini ngasadana. Alhamdulillah tos uning pamitaan cacan uning mah taroskeun we ka DKM As-Salam. Tanya. Jadi mama aslina eta Karangtengah. Maka Sadirpan sareng sadayana nu mara di pojok jangan berkecil hati. Dan guru-guru urang ge sadayana oge mumarah asal. Hamunten kiai ayeuna mah mudah-mudahan we ya masuk karena temanya umat yang cinta ulama inilah gitu nama. Orang cerita ya. Kiai Cicurug sadayana sanes ahli, sanes orang Cicurug sadayana. Mulai Aang Nudri, Buya Sadili, Mama Kurdi, anu asli teh insyaallah mu sada mukti saur nanti. Tapi ya tadi pamit di deui kalau umurna sanes. Buya Sadili mah punya telepat di daerah Cikupulu aslina. Jadi sadayana di Sukabumi sanes nama. Aang Nudri. Komo Mama Kurdi mah. Mama Kurdi mah di Tasik. Nya nu ka handapna aya putrana dengan Ismat, terus dengan Ismat ka aya nama Haji Gondar, Ki Gondar kitu nya. Nah, eta keturunan di Tasik. Jadi tah aya. Makanya kudu betah ustad-ustad banyak di pojok teh barokahna guru insyaallah. Allahumma abdi ge dalam pamih teh di ieu mah da geus we di Jawa genah di Jawa mah abdi mah teu ripuh soalnya teu nyamuan anak kiai. Jadi ripuh balik ka Sukabumi jadi ripuh arek usaha piraku cenah anak kiai teh usaha memang ulah. Arek ngabuka bengkel motor piraku cing. Rek kumaha? Adek kali mending gini balik di ke Jawa ya. Gena jadi PNS di Jawa mah tenang. ASN, PNS, duit lagi di pemerintah bukan duitnya. Gena dari giliran dititah kieu we tah kitu cenah anak kiai mah kehen sia mending aing bisa ngaji. Bisa nyesatkeun batu ribu wae begitu beneran. Ya mendingan buka bisnis geuna mah aing we. Ari geus kieu mah urang salah baca kitab salah kabeh. Ya gitu banyak. Ya mudah-mudahan doa nanti para kiai para ustaz sadayana mudah-mudahan abdi penting mah sing jadi jalmi saleh. Untuk kan bakal jadi kiai lah ribu. Jadi kiai pasti jadi kiai kajadian lah gitu mah. Nah kan gitu. Nu asli mah tahu ustaz. Tadi par asli eta mah. Bapaknya kiai mah lain, mitohana kiai lainnya. Oh, asli eta mah. Baik ayeuna nguruskeun umat yang berhubungan dengan kehidupan yang berhubungan dengan keberagamaan, yang berhubungan bagaimana cara beragama Islam asli eta kiai. Ieu mah lain. Ki kejadian menjadi kiai oge. Untung bapana aya keneh. Gitu nya. Nah, sekali kita. Dan kembali bahwa Islam yang dibawa oleh Kanjeng Nabi tos memberikan petunjuk-petunjuk, tos memberikan teknik-teknik gitu ya. Tidak saja yang berhubungan dengan ibadah terhadap Gusti Allah, oge memberikan kaifiah bagaimana kita hidup sesama antar manusia. Tos aya kantun urang sadayana rajin teh tolong ilmu gitu. Nah, jadi Quran teh sanes yang dibaca hungkul kan gitu. Maka berarti intinya dalam rangka melaksanakan wama arsalnaka illa rahmatan
rahmatan lil alamin. Salah satunya kumaha lamun kurang disederhanakeun lah. Berarti bagaimana caranya kita menghormati, menghargai antar sesama, kan gitu intinya. Baik itu ketika dalam ruang lingkup bertetangga RT, bertetangga RW, sampai bertetangga secara nasional, malah sampai sedunia. Nah, ayat Quran tadi nusalajengna wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, ya ku ahli fikih ya, ahli fikih diambil ahli fikih. Ku ahli fikih dijadikan fadilah atanapi kaifiyah juga, kaifiyah yang berhubungan dengan zakat, baik itu sodakoh wajib maupun sodakoh sunnah. Tapi fadilahna ada hukumna mana ayat sanes innama sodakoh lil fuqara eta hukum. Tapi untuk fadilahna sareng kaifiyahna distribusi dari ayat itu ku beberapa ahli fikih ieu ayatna. Jadi umpama urang bade sodako kasaha heula. Hiji berarti ka janten orang tua, juga orang anu janten guru urang. Terutama dalam hal sodako sunnah. Upami zakat mah dina ka orang tua masih istilafiah. Atuh ka kolot mah lain zakat. Gitunya. Napa kowe geus gitu kan. Cuman aya oge anu dah penting urang ngaluarkeun zakat cenah ya begitu. Tapi memang dina kajian fikih istilah. Tapi nu paling dina wabil walidaini lebih banyak anu masuk mah ka guru. Jadi makna wabil walidaini yang berhubungan dengan sodako, baik itu sunnah ataupun wajib, eta kasakan guru. Malah jadi tambahan deui padenganan. Udah guru na beureun beuki kana duit. Weh, ka guru mah kudu leuwih gede cenah amplopna teh. Itu cenahnya. Anu kalain mah umpama 100.000, ka guru mah kudu 2 kali lipat. Jadi 200.000. Jadi upami urang bade zakat ka Ustaz Irfan itu tong disarwakeun atuh. Ieu mah disarwakeun we 50.000 cing atuh mikir. Ihsana beda deui, aya begitu. Tapi urut-urutan gitu nya. Jadi upami urang wah harta saya sudah sampai nisab untuk mengeluarkan zakat, dihitung tika 2 juta umpama. Tanya di saya mah cenah diruntut. Hiji jang guru, sekian. Nu kadua jang tadi kerabat. Terus baru ka kerabat terus ka fakir miskin. Malah kerabat dulu urang. Dulu urang teh eta teh kirang mampu. Tah eta pikiran heula. Beres sadayana nembe ka fakir miskin teh nya, nembe ka fakir miskin. Fakir miskin oke tok ka mana-mana heula. Pikiran anu di pojok baraha hiji si anak yatim. Baraha hiji si anu miskin. Makanya kade nu sok satu nang yatim piatu. Teu kudu nangan ka daerah dan di luar daerah urang. Pikiran urang we. Nya, kitu sauna teh. Ieu fadilahna ieu. Kata Nabi bicara fikih mah isra kaifiyah pendistribusian soda. Gitu ya. Terus kasade tetangga terdekat lah. Makanya ini menjadi sebuah ikhtilafiyah dalam pengumpulan bas di pemerintahan itu. Punten, abdi PNS ya. Setiap bulanna diambil. Ari merekna di naon nominatnya di dinas truk gaji. Zakat. Nah, ini nominatnya zakat usaha. Sekian ribu potong sekian. Duit urang ka mana? Kuduna kumaha eta? Ya duit saya balikin ka dieu eta zakat dibagikeun di tetangga urang kumaha kitu. Tapi ku pemerintah dibikin aduh. Ngajago tah. Kan gitu ya. Contohnya sama kieu. Punten-punten jadi aya perusahaannya. Nah, upami perusahaan mengelola sodako. Nah, sodako ya. Mengelola sodako
desa mana? Paman desa bahkan Pak eta bisa sodako tuh dibagikan keluar desa. Bagikan kabeh beakeun di desa bahkan Pak kan gitu. Abdi PNS di mana? Oh di wilayah Cigombong. Abdi lebetna tugasnya Cigombong ya, lebetna ka Bogor. Berarti duit anu dikumpulkan ku PNS anu aya di Cigombong balikeun deui atuh. Bagikeun ka tetangga-tetangga, guru-guru, fakir miskin anu aya di Cigombong. Gitulah kami contoh abdi mah. Contohkeun batur lah bisi gorengnya. Contohkeun abdi lah. Geurang ngomongkeun sorangan. Tiba-tiba teh takabur mah contoh gitu. Nah, ayeuna Pak RT punten mengumpulkan uang sodako kitu nya. Distribusinya yang nguruskeun RT pojok we. Nah, ini salah duka di mana gitu. Tapi ikhtilaf ya. Ya mangga, tapi apami nyandakan dia aya sebagai itu. Jadi diurut lah. Maka aya nu bikin zakat, besok kabagian zakat cenah kapun guru aya ieu. Menang wae zakat tunggal lebaran teh. Gede wae deui. Lalu sakit baru kudu gede nya. Nah kitu nya tapi ka sepuh-sepuh gitu. Yang urang ayeuna upami ngabagikeun zakat berarti kedah repot-repot. Data we ditatangi urang kos kumaha ta eta. Nembe pami tos seepo atos kabagi sadayana fakir miskin di pojok atos, ka guru atos kitu nya, ka kerabat atos. Nah nembe ka tetangga jauh. Oh ayeuna mah urang sa RW atuh. Di RW di ditu aya teh fakir miskin gitu. Ayeuna mah lain ka ada eta sok aya online oge namanya. Jokot. Lain si embung sodako, lain si embung zakat urang. Ya urang mah tetangga urang loba keneh. Anu mustahik zakat, anu mustahik sodako. Ngaran naon awe mikirkeun tetangga nu jauh. Nu nganterkeun aing ke kuburan oge tetangga terdekatnya. Nah, kitu we geus pikiran tong aneh-aneh gitu ya. Nah itu contoh ini saya bang, ayo nama bako mau nungakuna bang syariah, mau sodako ditarget di ayam 5.000 sampai ayam 1 juta. Dan ayam mah lain teh hayang sodako, karena ieu duit di kamana kan duit ayam ya. Dalam urang rek sodako kabar lewat bank bagikeun ka mana? Ieu dibagikeun ku fakir miskin. Ya keulaan dikurangi geus dibere kaifiatna. Cara pendistribusian zakat dan sodako. Nah, eta beberapa hal kaifiah kumacarana urang menjalin hubungan antar sesama sehingga di dalam lingkungan kita tercipta saling kasih sayang. Komo urang selaku umat Kanjeng Rasul. Malahan Kanjeng Rasul memberikan ciri kepribadian orang mukmin itu adalah seperti apa? Masalul mukminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Masalul mukminina ay as-sifat. Saur ahli hadis, masalul mukminin, masal itu adalah bermakna as-sifat. Mukminina bermakna kamil. Kamilnya kesempurnaan iman. Jadi sifat kesempurnaan orang beriman itu fi tawaddihim, terletak pada saling mencintai, wa tarahumihim, sareng sifat karakter saling sayang menyayangi. Nu katilu sifat karakter wa ta'atufihim, saling bahu membahu cek ayeuna. Saling bantu membantu, saling gotong royong. Eta saur Kanjeng Rasul. Berarti can sampurna iman urang bila mana karakter urang tidak terbentuk di dalam diri kita itu sifat yang cinta kasih, sifat kasih sayang, dan sifat saling bantu membantu. Can sampurna iman cek Kanjeng Rasul.
percuma orang rajin sholat awal waktu gitu kan, rajin sholat nama nah itunya rajin puasa nama kan lamun diajak ku Pak RT kerja bakti loba alasan sibuk lah aya pertemuan abdi sareng eta geus mementingkeun saya tak aduh abdi teh pertemuan ieu di Cidahu mentingkeun saya tak mentingkeun orang Cidahu daripada mentingkeun tetangga sorangan geus teu beres ta jeung jelema berarti imanna teu sampurna sesah tapi namanya sesah tapi sesah ari tara dibiasakeun mah lebih susah maka orang sami-sami membentuk pribadi masing-masing sehingga kepribadian orang teh sesuai sareng pedoman ajaran petunjuk tina Al-Qur'an sareng al-hadis sehingga orang biasa disebut sebagai mukmin anu sempurna. Jadi sadayana gitu. Jadi kesempurnaan iman itu akhirnya disempurna. Jadi iman ka Gusti Allah, iman kana kitab Allah, iman ka Nabi Allah, ka Rasul Allah tiasa sempurna bila mana orang mampu menjalin ukhuwah. Bisa menjalin rasa kasih sayang terhadap sesama baru itu dinamakan sempurna iman orang. Tadi teh terus jam langkung ya. Nah katingalina nah tanda na kudu beres mah gampang. Hiji geus kalasa kusut jamaah. Kan barana nu ngomong geus capek gitu nya. Mung ieu mah sekedar aya cinta ulama. Eta lah kurang bahasnya. Kaitan sareng cinta ulama. Ini nabi ulama teh sama. Gitu lah artinya. Jadi untuk cinta ulama ngumpul salah satunya kudu cinta sesama kan kudu aya lebihna kasaha ka ulama makana tadi oge lamun ngabagikeun sedekah ka ulama tong disarwakeun mau disarwakeun hai ucap kabeh cing atuh ka usah di depan mah tambahan ucap jadi cepek lah bang dengar tah usah di depan kalau menjadi gitu habis ada pada cinta ulama aja tapi akhirnya saya di zaman gitulah seueur hadis-hadis prediksi kanjeng Nabi bahwa ulama teh jadi dan kita ilmu teh disahap ti Gusti Allah nya tapi ilmu eta bakal dicandak di Gusti Allah ku tanda naon diwafatkannya para alim ulama. Para alim ulama tos meninggal, tos teu aya generasina, maka akan muncul orang-orang yang mengaku ulama. Ketika yang mengaku ulama ada masyarakat yang menanyakan tentang hukum dan lain sebagainya, maka ulama tadi akan memberikan fatwa. Maka fatwa tersebut adullu wa adullu saukan Rasul. Maka itu akan menyesatkan saya eta cek Kanjeng Rasul baheula saya bakal datang kade bisi ayeuna maksudna mah kitu ulama-ulama tos wafat gitu nya sedangkan generasi orang seperti ini terus naon deui kehidupan masyarakat perubahan sosial seperti ini peradaban seperti ini tapi ulama terus wafat terus. Jika ada disilebet karena hadis prediksi Kanjeng Rasul saya. Nah ulama teh kumaha? Nu penting ulama mana? Saur dina Quran. Innama yakhsyallahu min ibadil ulama. Ulama itu adalah orang yang yakhsha. Yakhsha teh jadi kumaha ya? Jadi ayat Quran itu bingung deh, lain bingung. Apa urangna tuh gantara talabul ilmiah? Atau ngaji nama kan molor gitu kan? Di Quran kan ayat istilah takwa, ayat khauf, ayat dia itu yakhsha. Padahal secara grammatikal Arab itu teh sami.
dalam arti dasar nama takut, takwa takut, kau takut, yaksa oge takut. Tapi yang paling tertinggi cenah nilainya nyata yaksa. Yaksa teh kieu, rasa takut yang dibarengi dengan kekaguman. Contoh hari santri mah kieu, santri lamun papangi jeung guru kos nempo musuh lumpat siun abdi mah guru teh siun kayak gitu nih ya. Nah abdi kamu jadi ayo ke santri pun memitos ayah kayak abdi cari we deh suka dari malah lewat santri teh itu ditanya dong siun bayai. Nah eta teh ya salah jadi takut dibarengi dengan rasa kagum. Ayeuna innama yakhsyallahu min ibadil ulama itu yang dimaksud dengan ulama itu adalah orang yang takut yang dibarengi dengan rasa kagum kasaha yang kagum si Allah. Maka kalau sifat itu sudah terbentuk dalam dirinya yakhsha, insya Allah mual aya rasa takabur, hasud, rakus, dengki mual, karena dia punya karakter yakhsha. Hanya Allah lah yang wajib mempunyai sifat kan gitu berarti al-mutakabbir. Ada yang ustaz sama kiai lagi gue anggaran lah. Kayak gitunya. Jadi yakhsha. Tinggal ide pamidina santri masuk sebelum kana arti tewan sok ditarkib heula tah eta teh innama yakhsyallahu min ibadil ulama itu jumlah ismiyah apakah jumlah fi'liyah cek santri artinya tinggal kunaon Gusti Allah nyebatkeunana yakhsha heula nembe al ulama berarti pamidina tarkiban ilmu nahwu ieu teh masuk dina kalimat fi'liyah sanes ismiyah. Pami ismiyah itu kan didasarkan kepada namanya nami ulama nami eta ismiyah. Tapi lamun fi'liyah mah berarti kategorinya masuk kepada amaliyah. Nah kunaon Gusti Allah henteu ismiyah di dia. Tapi Allah masih anana berbentuk fi'liyah. Berarti yang diinginkan oleh Allah yang berhubungan dengan keulamaan itu bukan dari sisi nama, tapi dari sisi amaliyah, sisi dari perbuatan. Makanya makhluk seperti apa sih yang namanya Majelis Ulama Indonesia itu? Itu dia sesuai di Quran. Quran mah kita menghendaki nama. Ini Majelis Ulama Indonesia ngaran tanya. Ngaran Majelis Ulama Indonesia. Ya gitunya. Aya MUI punten. Sono sekalinya. Jadi ulama teh lain saukur aya ngaran terus dibere kakak lain. Lain saukur aya predikat USD USTD tuh. Ustaz gitu. Kiai haji lain Qurannya. Yang dikehendaki Allah yang namanya ulama bukan itu. Karena apa? Tinggal di tarkibana oge. Allah dauna dalam bentuk fi'liyah. Innama yakhsha. Yakhsha itu kan diundur. Fi'il kan bukan isi. Itu dibalik gitunya. Innamal ulama gitulah. Nauzubillah mengganti ayat Qur'annya. Jadi terakhir itu khosiin gitu. Tapi ulamanya terakhir. Berarti yang diinginkan oleh Gusti Allah ulama itu adalah dilihat dari amaliyah, bukan dari sosok, bukan dari nama. Komo yo mah jadi anak kiai geus legeng. Komo dijadikan jadi mantu kiai geus legeng disat-disatkeun batur. Oh iya kan, kau jadi mantu kiai geus legeng bisa ngomongkeun copot imana.
hands ya kan jadi mantu aing anak kiai gitu deh. Tong berbangga jadi anak kiai. Da Al-Qur'an mah innama yakhshallahu min ibadihil kiai, jadi kiai mah bapakna, hatina, wujudna tak kiai. Nah di abdi mah ada kaditanya lebih bagus Ustadz Irfan daripada saya. Ustadz Irfan asli jadi ustadna, ari kuring mah ceceden. Bapakna mau teuing teh nya aku. Teh dipercaya sebagai ngisi kemisan, kaya lagi sieun. Dengan ngisi kemisan oge kapaksa. Kan gitu we, tinggal tempo teh kiai wungkul, waduh. Cukur teh dah. Makanya tong daek jadi anak kiai ribu. Jadi gitu ya. Nah, kecintaan kepada ulama berarti kecintaan berarti kebalikan, bukan kepada sosoknya, terus bukan kepada namanya, bukan ke lemburna, jadi seotik kebebakan kecicurung nendi tempo anakna kiai cereng gede gitu bro. Lamun teu cereng tong ngaji kan kitunya penyamur saat Irfan orang teu cereng ngeuyu we bari ka urang deui. Makana abdi mah tetep kembali deui Pak Kiai Pak Ustaz pakeun jadi jami soleh. Teu kudulah kana jadi kiai mah ripuh. Kan gitu ya. Nah, jadi yang diinginkan oleh Gusti Allah itu adalah amali, berarti bagaimana cara kita mencintai seorang ulama. Yang paling utama adalah mencintai amal-amal perbuatannya. Nah kalau ulama dikatakan al-ulama warasatul anbiya, berarti aqwalna, af'alna oge kedah sami sareng Kanjeng Nabi. Ari aya kiai ngahujat batur maka jadi seetik sesat. Memilih Presiden Jokowi lepas di mana? Oh, lain kiai. Ari kiai mah pandangan di ainir rahmah. Pandangan yang penuh dengan rasa kasih sayang. Hitung sekarang tadi depan ketibabakan ngalalau musuh hiji. Dan barahi kita ngalah buah eta jambu beak wae eta. Di itu ayeuna naon teh berhadapan jeung anakna ya. Bayar dia. Kan gitu nya. Jadi cara kita mencintai lama seperti apa? Ya sesuai Al-Qur'an. Berarti yang dilihat bukan nama itu kiai haji atau di doktoran geus MA segala macam panjang. Bukan itu. Bukan dari juga sosok. Bukan dari sosok kaki we. Nah kebiasaan lagi kieu. Tapi lamun kur ngaji, wah. Bukan dari pakai. Jadi abdi mah kan ayat Quran aja innama yakhshallahu min ibadihil ulama, hamba yang takut dan kagumlah yang hamba dari itu yang disebut dengan ulama. Maka Majelis Ulama Indonesia jangan dilihat, ditinjau, dipandang dari sisi nama Majelis Ulamanya. Tapi program-program Majelis Ulama itu harus membentuk amaliyah yang sesuai dengan Quran dan Al-Hadis. Ya pansa, punten-punten anu sok nyesat-nyesatkeun ternyata kamari oge anggota NU, salah satu anggota MUI Kabupaten Sukabumi. Waduh, teu ceureun kieu. Gampang nyesatkeun batur. Ongko anggota kan kitu benernya. Lamun urang arek naon ngahujat. Nu penting mah umat di urang kita jadi perpecahan. Walaupun aya kiai kos model kitu. Eta intina mah kitu.
Jadi cinta ulama oke kade gitunya. Cinta ulama oke kade ngan kade tadirpan lamun geus dipercaya ku batur oge kade tadi. Lah gitunya. Oh, jadi pan cinta ka ulama dina ta'lim mah komo nya. Boga kiai boga orok. Eta salim bunga hormat we amokeun ta'lim. Saking naon? Saking akhlakna urang terhadap keluarga kiai. Makanya saya ini adalah korban taklim muta'alim. Setinggalis sekali nggak tanya. Ya punten sanes abdi bade ieu ka mamarawasin ya. Mah, abdi mah lain sasaha. Bener. Tak kiai mah kitunya. Kitu kiai. Deh, mah abdi mah korban taklim muta'alim ya teh mah. Nah, bener eta akhirnya gitunya. Dan intinya kalau kita berhubungan dengan ingin sesuai dengan Al-Quran berarti cara kita mencintai ulama itu berarti bukan dari sisi nama. Ya punten abdi sanes bade memprovokasi naon istilah kieu teh pada kita macam Quran gitu. Berarti orang ketika mencintai ulama itu adalah yang dilihat amaliyah. Dan insya Allah ulama-ulama di orang insya Allah amaliyah biasa orang dijantankan khutbah teh naon keteladan. Maka hati-hati cariosan kiai, cariosan ulama mah benten tandana gitu we. Kiai mah ngomong sakata dua kata tapi maknana bisa lebar secara urang. Santri mah ngomong panjang kayak itu kadir tapi teuing isina unan-unan. Ya gitunya. Ari kiai mah makana pami kembali karena istilah al ulama warasatul anbiya. Ari Kanjeng Nabi mah kenging ilmu pengetahuan langsung lewat wahyu. Nah ulama mah ada warisan. Emang anu ahli waris kabeh dimiliki pantenya dibagi-bagi. Jadi ilmu Kanjeng Nabi diwariskeun ka para ulama henteu kabeh dibagi-bagi. Makana punten sok rahayu aya nama urang ngopi bareng jeung ustaz-ustaz pasti dina cariosan ge beda-beda. Kunaon make beda-beda tergantung skill kemampuan dari sisi ilmunya. Ketika ieu ustaz ahli fikih, fikih we kelas biasa nama. Canes kelas lah pangintennya sesuai dengan keahlian. Tapi benten deui sareng ustaz nu ahli usul fikih. Nah naon teh ngan heugae we. Heuh, ieu dilarang tuh. Bisa teu naon. Eta biasana kiai ustaz kiai anu ahli usul fikih. Kadenya. Tapi anu ahli fikih mah. Anu ahli fikih mah salat oge nya. Ieu na gitu. Anu usul fikih mah Allahu Akbar. Usul fikih lah. Benten deui sareng ustaz nu ahli hadis, nu ahli tafsir, benten deui cara berbicara mah. Eta kunaon eta kitu teh? Al ulama warasatul anbiya. Maka kade lamun urang ketika silaturahim ka kiai-kiai, eta mah beda euy. Jeung ieu beda deui jeung ieu. Lain beda, ilmu maneh can kataekan juragan gitu ya. Makanya Ari Abdi mah nyebatkeun daud kiai itu adalah daud yang maziyah. Daud yang penuh dengan keistimewaan. Istimewa. Makanya ketika orang silaturahim ke kiai Daud entong dileg-leg langsung. Pikiran. Da urang kudu mikir atuh. Ya punten tadi tos cari tadi ditanya di Ibu KRT. Di contoh, mama rawasikin aja dengan Mahmud. Kadang ku abdi tuju nguruskan masjid DKM Waluria.
Konsepnya kan itu. Masjid jangan terlepas dari ulama, terutama ulama-ulama cicuru pesantren-pesantren Kedah berperan sadaya. Tapi memang suatu saat pengurus DKM ada sesuatu hal naros pertama sahur pengurus nate kan sahur mama kia mu sahurna kumaha babakan oh gitu atau ini mereka babakan biasa berlanjut kos gitu katanya sedikit apapun persoalan alumnia maka tidak akan terlepas dari ulama eta kan bukti cinta ulamanya bukti cinta ulama dan ketika merawasikin nyariosna kos gitu wae akhirnya tadi punya pendapat pemikiran pengurus itu kieu nyariosna kan ayeuna mah teu kudu ka mama atulah naon gitu dah paling mama gitu kumaha babakan komando na oge kedah dibabakan atuh ngarah naon cenah urang karawasikin mendingan mah langsung ke babakan eta kade eta kan abdi jadi tuh hayang menang berkah kiai moal walaupun mama seperti itu eta mama da urang mah naon jelema baragaju tetep urang kudu bagian kiai sekecil apapun itu persoalan kiai di urang aya barahiji datangan kami toh hiji-hiji nu kayu mas datang ka dieu mah henteu gagabah punten abdi sanes bade ieu nya abdi dongkap ka Cicurug teh tahun pertengahan tahun 2014 mungkin di Cicurug gitu 2000 pun ramah nyari waktu pertama naon geus aya nama lobakeun heula soal ka kiai-kiai nu pertama kiai-kiai di Cicurug buru gerak ka Al Amin buru gerak ka Sadamukti buru gerak ka Rawasikin buru gerak ka Cisaat ka Sejirian beres di dinya teruskeun teangan kiai-kiai anu baheulana sok babarengan jeung akik maneh jeung uyut maneh dihitung-hitung teh ya Allah lieur tapi alhamdulillah sedikit kan gitu tah eta meureunnan bagaimana carana urang cinta ka ulama ya salah satu bukti cinta urang naon berhubungan sueur makana sueur cariosan-cariosan kiai Cicurug balaling bibingungan deui wae almarhum Buya Basitnya nah Buya Basit naon coba anak mah duit loba jelema coba ayo artikeun padahal di sekeliling Buya Basit jangan disebut tapi mantana nyarios jelema maziah sanesta maziah eta pun rama anak kiai mulai nguruskan pasantren saya Cicurug tong pacorok kokon tuh pan mikiran nih pacorok pikiran kusorangan kan gitu kiainya nah eta disebut ku abdi istilah maziyah soalnya naon tadi teh al ulama mah ayyan nura bi aini rahmah pandangannya selalu dengan pandangan kasih sayang maka apapun daunnya pasti bernilai maziyah. Kunaon maziyah? Karena al ulama warasatul anbiya, pewarisna nabi. Nabi kenging ilmu berdasarkan wahyu, ulama kenging ilmu berdasarkan tolabul ilmi kan gitu. Keberhasilan dalam meraih keilmuan. Maka ayat istilah diurang ahli hikmah. Jadi ahli hikmah mah lain tukang mubaran lain anu jadi paranormal lain ahli hikmah mah. Tapi ahli hikmah itu adalah penuh dengan kata-kata kalimat-kalimat yang berhikmah, yang berakhlak, yang bermaziah gitu. Nah jadi gitunya kaitan sarang jadi cinta ulama itu ya kembali ke kita. Lamun cinta ulama berarti orang tidak jauh dengan ulama.
gitu entos datos kalah sakli isi klingan abdi ge tos lieur ye mikir teh. Wow, nah nu ngadengkeun mah urang nu ripu nu mikir cek nu ngadengkeun aing ge ribu ngadengkeun wae kesal gitu tuluh. Berarti sama-sama ribu jangan saling mendahului. Ayo urang mau beres lah nu ramenya. Kemudian hayang beres beres. Para wargi, para kiai, para asatid, para asatidah rahimakumullah. Panginten terbiasa panjang lebar daya teh tadi teh mulai tabu 10 cepatnya. Ayeuna tabu 11 1 jam setengah. Nah, mudah-mudahan dalam 1 jam setengah ieu naon wae anu tos disampaikeun ku abdi ayeuna mah motivasi wae pangintennya. Motivasi support kumacarana urang lebih giat, lebih gairah dalam hal hubungan antar sesama, apalagi dalam hal nilai-nilai ibadah ka Gusti Allah. Hal jaza al ihsan illa ihsan. Lamun urang ke di yaumul kiamah hoyong kengen ihsan berarti ayeuna amal-amal urang oge kedah ihsan. Hal jaza al ihsan. Apakah pengen balasan yang baik? Maka berbuat baiklah. Baik itu kepada Gusti Allah maupun kepada sesama. Hablum minallah wa hablum minan sakitu anu tiasa dipikatur disampaikan nyungkeun dihampunten anu sabeulageuna terutama ka para kiai ka para asatid milih ayat dalil hadis anu lepat atanapi benten pandangan ada perbedaan mugi-mugi ieu dijantankeun rahmatan lil alamin. Wal afwa minkum ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.